tangkorak sia. Geus kumaha sia bae teh loba nyokot nyawul mere eueulan nyarita-nyarita sodako, geus. Da aing mah embung ieu dibere kuna boga hutang. Sebab mun urang dibere kuna boga hutang haram. Kiai, ustad dibere duit kuna boga hutang hukumna haram. Sebab mereka urang mangan saukur sunah, aye ka ditu mere hutang wajib ninggalkeun nu wajib. Ngalaksanakeun sunah kiai lah moal khusus tak salat napa. Tak itu tah. Andak cak kiai aing mah malah yang nyahoin merena boga hutang bante. Emang kiai Golkar mah kitu. Andak loba panyakit ge di akhir zaman mah ku ari teh kiai diberian kunu ngeridit. Kana eta boga hutang. Boga hutang tah. Boga hutang tah. Di kiai na dibere. Mantap begitu didahar ku janjing anak pemajikan. Sholatna masya Allah tehusu jasa sebab nyana diberek haram narimakna.